ketika datang tamu kepada kita walaupun tidak bawa apa-apa, kurang suguhan ya, kurang gaduh hayam dipuncit, aya balog musuh pula disuguhkeun. Ari anu makan eta hayam lauk tamu unggul sanes di bumi makan teu eta rezeki teu, eta rezeki teh bawa saha. Seandainya tamu teu datang, ieu mah seandainya ngalamun. Seandainya tamu eta hayam teu dipencit, sudah pasti terji urang. Bismillahirrahmanirrahim. Inna awwalama, sesungguhnya yang paling pertama, yujaza dibalas bihi dengan ieu ma sapa al abdu seorang hamba al mukminu yang beriman ba'da mauti setelah meninggalna ieu abdu eta ayyubaro yen dihampura dimaafkan naon li jami iman seluruh orang-orang tabi'a yang mengantarkan ieu man janazah tahu kana jenazahna ieu si abdu. Ieu guys sebetulnya mah masalah sosialnya nganterkeun jenazah ka kuburan sunat hukumna teh ageung pahalana teh. Kadang-kadang sok dianggap sepele, bahkan kadang-kadang orang mah sok melihat orangna kok orang besar, orang gede, kok orang yang enggak bagi amplop, kakara ngabring. Orang kecil mah hare-hare. Justru balasan dari Allah yang pertama kali ketika ada orang yang meninggal adalah mengampuni orang-orang yang ikut mengantar mayit ke kuburan. Minimal dengan ikut kita ke kuburan, kita mendapatkan peringatan dengan melihat kuburan, dengan melihat orang yang dikubur. Minimal ada sentuhan karena hati orang. Orangnya bakal gitu. Insya Allah ketika orang sadar akan kematian, bakal lulus hatena teh mau pedegong teuing, da inget bakal maut. Bahkan ibadah yang paling baik oge, paling bagus kualitasnya adalah ibadah yang dilakukan disertai inget karena maut. Salat ketika dilakukan bari hate inget karena maut, sok salatna bakal bagus. Tak kata Rasul nasihatna idza shallaita, ketika kamu mau sholat, ketika kamu sholatlah sholata muaddiin, seperti sholatnya yang akan berpamitan. Maksudnya seperti sholatnya orang yang akan mati. Jadi ketika ia sholat ya, anggap ia sholatnya sholat terakhir, sholat pamitan, mual manggihan deui sholat. Iya sholat terakhir, gusti ieu teh sholat terakhir abdi. Sholat anu kamari-kamari mah buah tarima buah henteu, buah bener buah henteu. Sholat anu engke mah buah teuing ka umuran buah henteu. Ieu sholat terakhir abdi. Bakal di hade-hade, bakal diemple-emple sholatna oge, dirapi-rapi. Bakal betul-betul disiplin, serius, lahir batina. Sholat tak muaddiin. Jadi dilakukan bari ada ingat karena kematian. Bukan sholat wae, ngaos, saum, kebaikan-kebaikan yang lain ketika dilakukan disertai ingat karena maut, supaya lebih sungguh-sungguh, lebih serius. Bahkan ada keterangan al amalu bila dzikril maitah la asaro, amal ibadah yang tidak disertai dengan ingat karena maut, sholat, ibadah, tapi teringat bakal maut, santai we, la asaro, tidak ada tapaknya, tidak ada pengaruhnya, tidak ada nilai kebaikannya, dilakukan oge mau serius, mau sungguh-sungguh, asal-asal we unggul, asal-asalan. Rawahu al-Baihaqi an Ibnu Abbas. Inna buyutallahi, sesungguhnya rumah-rumah Allah fil ardi, di muka bumi, eta al masajidu, masjid-masjid. Masjid teh baitullah, rumah Allah. Bukan berarti Allah berdiam di sana, tapi masjid adalah tempat-tempat di mana banyaknya rahmat-rahmat Allah,
banyaknya kebaikan-kebaikan dari Allah. Wa inna haqqan, dan sesungguhnya hak alallahi, bagi Allah, ayyukrima, kedudukannya begini, kedudukan lafadznya wa inna haqqan, dan sesungguhnya eta hak alallahi, bagi Allah, ayyukrima, memuliakan saha man jalma, ngamuliakeun Allah man kepada orang, zarahu, yang berkunjung ieu man ka Allah, biha di ieu masajid, kumargi masjid-masjid teh rumah-rumah Allah, maka Allah lamun dibahasakeun wajib bagi Allah memuliakan orang-orang yang mengunjungi rumahnya, mengunjungi masjid. Ketika orang datang ke masjid, mengunjungi masjid, mau melakukan ibadah, lalu kebaikan, nah, maka Allah pasti akan memuliakannya dengan berbagai cara, mudah bagi Allah. Datang ke masjid, mau sholat, mau ngaji, mau rapat, yang penting acara-acara kebaikan. Sama we seperti logika nama. Ketika ada orang berkunjung ke rumah kita, siapa namanya? Tamu atau sema? Tamu kan. Kita sebagai pribumi, bagaimana coba pribumi yang baik? Ayyukrima doepahu, memuliakan tamunya, muliakan tamu tah. Suguhan cai-cai wae mah, cau-cauna deui. Aya hayam peuncit hayamna, aya lauk kuseup. Nah, eta memuliakan tamu. Eta lamun masih dikatakan rumah Allah, kalau ada orang berkunjung ke rumah Allah, bertamu ke rumah Allah, ke masjid, berarti siapa pribuminya siapa? Allah. Tapi Allah bakal memuliakan. Allah anu nyuguhanana. Nyuguhan naon? Lain opieun nyuguhanana di masjid mah. Allah mah diopieun disuguhan dengan berbagai rahmat, berbagai kebaikan. Tak salat usahakeun di masjidnya bagi bapak-bapak mah. Kalau di rumah salatnya bapak-bapak tidak apa-apa. Cuman dipanggilnya bapak solehah gitu di rumah. Solehah sama. Rawa at-Tabrani an Ibnu Mas'udin. Inna shadaqatas sirri, sesungguhnya sedekah yang tersembunyi, maksudnya sedekah tersembunyi, mengeluarkan sedekah tanpa diketahui orang lain. Kalau dalam hadis mah tangan kanan memberi, tangan kiri teu apaleun gitu. Jadi sedekah tanpa diketahui orang lain. Eta tutpiu, bisa memadamkan ieu sedekah godobar robi, karena murkana Allah, murkana pangeran. Murka kayak Allah murka kunaon? Allah mah murka kepada seseorang siapapun yang melanggar aturanana, orang yang berbuat dosa, kemaksiatan, kejahatan. Ya Allah murka. Murka. Tapi murka Allah eta bisa dipadamkan, bisa diredakan dengan sedekah sirri. Tuh kan sedekah sirri teh ibadah naon eta? Sosial wae. Bukan ritual, itu sosial eta, ibadah sosial. Bisa meredakan kemarahan Allah. Maksudnya meredakan kemarahan Allah. Allah bisa mengampuni dosa-dosanya dengan kita sedekah. Ya pan Allah marah teh karena dosa. Terus sedekah. Allah teh berhenti marahnya. Berarti mengampuni mata kitu ge. Jadi yang bisa menghapus dosa teh selain taubat yang utama banyak sebetulnya. Ikut pengajian, kita bisa ngampuni dosa. Sholat bisa ngampuni dosa, termasuk sodako bisa mengampuni dosa banyak. Wa inna silaturrahimi, dan sesungguhnya silaturrahim eta tazidu, bisa menambah silaturrahim fil umri, karena umur. Silaturahim oge bisa menambah usia, umur. Silaturahim ibadah sanes, ibadah naon eta? Sosial wae. Jadi saling menyambungkan rahmat silaturahim teh, menyambungkan kebaikan dengan saudara, dengan sesama, dengan teman, dengan tetangga, dengan siapapun dia. Silaturahim bisa menambah umur.
Kalau dalam hadis lain, man ahabba ayyusatu lahu rizqihi, barang siapa yang ingin diluaskan rizkinya, yang punghar, yang berkah rizkinya, wa ayyun sa'alahu bi asarihi, dan dipanjangkan umurnya, falyasil rahimah, banyaklah bersilaturahmi. Jadi iya hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita harus bisa membuktikan secara ilmiah, jangan hanya statement bahwa silaturahmi bisa memanjangkan usia, diterima, ditelan bulat-bulat tanpa ada orang mengerti. Jadi supaya lebih mantap orang melakukannya, harus bisa mengerti secara ilmiah, secara logis. Nah, hubungannya naon? Bersilaturahmi bisa manjangkan umur. Terus manjangkan umur teh seperti apa maksudnya? Gitu. Jadi begini logikanya. Jadi ketika orang banyak bersilaturahmi, banyak berkunjung kepada sesama, kepada siapapun lah, pasti dia banyak bergeraknya, banyak bergerak fisiknya, banyak bergerak pikiranana. Ketika ada masalah, karena sering silaturahmi, sering ngobrol, kadang-kadang sendiri tidak bisa memecahkan. Ketika ngobrol dengan orang lain silaturahmi, dapat solusi dari orang lain, akhirnya cair permasalahan, tidak banyak pikiran. Sehat tuh gitu, sehatnya, sehat fisik, sehat pikiran, lahir batin. Biasanya anu sehat umurnya panjang pendek, normal lah ya mah, tong udah kena hakikat, itu mah harusnya Allahnya secara normal lah ya mah, anu sehat lahir batina usianya sok panjang pendek, panjang, itu logikanya itu sederhana lah gitu. Tapi ketika orang kuper, tidak rajin silaturahmi, tidak mau berkunjung kayak itu dia ngobrol dengan yang lain, ketika ada masalah jigu gulung we ku jalira, ngahuleng we nyalira, lieur nyalira, bingung nyalira, seueur pikiran negatif. Saur dokter jalmi ketika banyak pikiran, banyak bingung, banyak masalah tanpa ada penyelesaian, matak melemahkan karena imunitas. Sok kalau sudah dokter banyak pikiran negatif, banyak kabingung, kasusah, gelisah, banyak kecewa, banyak marah, teh mata melemahkan karena imunitas tubuh, daya tahan tubuh lemah. Ketika daya tahan tubuh lemah, mudah diserang penyakit. Ketika diserang penyakit, tereh karena mautna. Ya, sederhana itu logisnya mah. Tak ada jauh-jauh kayak itu dia. Jadi jelas apa yang disampaikan Rasul teh, iya bisa dipahami secara ilmiah, bukan hanya omdo, bukan. Iya, Rasul mah jauh-jauh hari sudah tahu itu masalah medis segala macam. Seperti ini lagi nya perumpamaannya, air walaupun kecil tapi mengalir, ada sirkulasi, bergerak, sehat tuh. Sehat walaupun disimpan agak lama masih kelihatan jernih karena ada sirkulasi, bergerak. Tapi air walaupun banyak sabalong tapi diem we, tidak bergerak, tidak sirkulasi, walaupun banyak, lama kelamaan kalau diem mah akan kelihatan hinyai, keruh. Lama kelamaan deui akan kelihatan semua hejo dengan nya tidak cincau. Lama kelamaan muncul si anu hirup naon dengan sok cai kitu uyup oleh kita. Uyup ada uyup naon, uyup lah oleh kita, uyup air gitu dijamin mencret dina air eta. Wah, banyak virus-virus berbahaya, penyakit teu sehat eta airnya. Dah itu perumpamaan mah ya, orang ge lamun banyak bergerak, banyak silaturahmi, sehat fisikna, sehat lahirna, batinna. Diem we, calik we, mudah diserang penyakit. Virus-virus jahatna cepat masuk. Oh, orang sambung gendoi cenah kalau silaturahmi teh matak melapangkan rizki, tak beunghar banyak rizkina silaturahmi teh. Ya kayak betul mah ilmiah logis lah gitu. Banyak silaturahmi berkunjung kan minimal cai wae mah disuguhan kan. Cai rizki sanes. Rizki apalagi jual cai kopi bahkan mencit hayamna. Kita rizki teh. Jadi orang ngabayangkeun rizki teh bukan berarti rumah mewah,
mobil mewah, bojo opat. Bukan seperti itu rezeki teh. Jadi jangan anggap sepele. Walaupun air seperti ini, susu, itu rezeki. Datang ke dia silaturahmi, ya datang rezeki, gitu kan? Eta rokok rezeki, ya silaturahmi. Nah hadis yang lain mah, ida dakhala doa, dakhala birizkihi. Ketika datang tamu, ini hubungan silaturahminya, datang tamu ke rumah kita, sebetulnya datang teh membawa rizki, bawa rizki. Dah tuh kirim naon tamu teh, tangan kosong, tuh kirim naon, tetap bawa rizki. Karena ketika datang tamu kepada kita, walaupun tidak bawa apa-apa, kurang disuguhan, ya, kurang gaduh hayam dipuncit, aya balog musuh pula disuguhkeun. Ari anu makan eta hayam lauk tamu unggul sanes pribumi makan teu eta rezeki teu eta rezeki teh bawa rezeki bawa saha seandainya tamu teu datang ya mas seandainya ngalamun seandainya tamu eta hayam teu dipencit sudah pasti rezeki urang wah tadi pencit tadi tamah hayam teh maot kudu mau lauk teh anu milaan terus teu karena aya tamu hayam dipencit datang hayam urang hayam urang angger lamun teu aya tamu mah teu sembelih harita bakal jadi milik saha gitu eta rezeki teh kitu datang anu urang hayamna belum tentu hayam nu urang lauk nu urang belum tentu jadi rezeki urang. Dari rezeki mah apa yang sudah dimakan, apa yang sudah dipakai, itu rezeki. Walaupun milik orang banyak, yang belum dimakan, belum dipakai, belum jadi rezeki eta mah, ya kan? Itu rezeki dah gitu. Nah, terus ada masalah panjang usia. Baik panjang usia, ada yang menerangkan, menafsirkan panjang usia emang dipanjangkan usianya. Iya teh asal usianya teh sekian tahun, karena banyak silaturahmi ditambah usianya. Atau ada yang menafsirkan dipanjangkan usianya tetap usianya mah sesuai yang ditentukan tapi namanya terus hidup dikenang. Banyak orang gitu banyak katanya ulama-ulama kan udah ratusan tahun mungkin ribuan tahun meninggal kan namanya hidup terus. Eta panjang usia atau yang paling baik mah eta bukan hirup keneh geus dikubur namanya teh itu orang naon hirup keneh geus anggap paeh. Jadi orang yang baik mah walaupun sudah tidak ada tapi namanya tetap dikenang berarti orang eta baik bahkan ditulis dengan tinta emas tuh eta ge sebetulnya mah masih keneh ibadah sosial keneh eta teh. Wa inna sonai al ma'rufi dan sesungguhnya perbuatan kebaikan eta taki bisa menjaga ieu sonai ma'ruf masori as-su'i kana ngalakukeun kejahatan, ngalakukeun kejelekan. Wa inna qaula la ilaha illallah dan sesungguhnya ucapan la ilaha illallah tidak ada Tuhan selain Allah eta tadapau bisa nolak ya qaul la ilaha illallah an qailiha dari yang mengucapkannya la ilaha illallah tis'atan wa tis'ina baban karena 99 pintu minal balai dari bencana adnaha nu ari pangrendah-rendahna ieu tis'an wa tis'ina eta alhamu rasa bingung. Jadi ucapan la ilaha illallah teh bisa menghindarkan 99 balai bencana. Minimal bisa menghilangkan rasa bingung. Bingung apalagi diucapkannya dengan hati, dengan pikiran. Jadi betul-betul bukan hanya lisan. Dirasakan la ilaha illallah
tiada Tuhan selain Allah. Lisan mengucapkan, apa pentingna dzikir harus tahu maknana supaya nu dikirna bukan lisan hungkul. Lamun terangan manana nu dikir teh lisan we hungkul. Da ari ucapan mah eta padamelan lisan. Tah ketika terangkan maknana baru di pikiran mana teh, di tapakuran maknana. Ari berpikir pagawean naon? Kerjaan naon? Berpikir. Otak anu berpikir. Jadi dikirna lisan mengucapkan, dikirna otak memikirkan. Nah, anu dibaca ku lisan. Nah, ketika otak berzikir dengan cara memikirkan apa yang diucapkan, lafaz-lafaz yang diucapkan, nah, dipikir, direnungkan, baru eta zikir bakal turun karena hate. Nah, baru ketika eta zikir diproses ku hate akan timbul ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Zikir teh bakal bisa menenangkan. Itu. Jadi nah ada abi guysna sering zikir mah, bahkan tahlilan mah, bahkan sholawatan mah, tapi abi teu tenang wae hirup teh. Stres wae abi mah. Meureun we. Tahlilanna ngan mikiran konsumsi hungkul meureunna. Ngan mikiran opieun hungkul. Jadi usahakan mulai ada peningkatan zikir teh sambil tahu kana maknana supaya otak bisa berzikir. Otak orang terus berzikir kayak turun kana hate. Naon kerjana hate mah merasakan, merenung, meyakini. Terus we hate mah naon anu dipikirkeun ku otak timbul we ketenangan. Apapun yang terjadi ketika hati tenang moal stres. Apalagi ayeuna nya musim-musim banyak orang stres dengan berbagai peristiwa anu terjadi teh. Banyak orang-orang stres, orang kecil stres, bat kecil wae abi teh stres abi mah. Anu orang menengah stres, teu gede-gede wae. Orang anu geus gede stres, sieun mengecil. Orang anu loba duitna stres ngadepan KPK. Orang anu sangsara leuwih stres deui. Stres unggul ayeuna mah. Tah, da teu tiasa musim stres kitu dipidatoan. Ibu-ibu, bapak-bapak jangan sekali-kali stres. Bisa-bisa nu pidato stres deui. Ustadna stres deui biasa. Kawa stres gitu. Jadi carana supaya menghilangkan stres eta kedah tenang damai hatena. Eta nenangkeun hate teh supaya damai, tentram, diolah lewat zikir. Ketika lisan mengucapkan, otak memikirkan, hate diproses ku hate zikir teh baru engkena bakal aya action. Action teh bakal terwujud lewat perbuatan. Eta namanya amal soleh. Jadi amal soleh teh anu muncul lewat zikir. Jadi fungsina otak zikir atau zikir diproses ke otak teh usaha di pikiran fungsina sanes kangge minterkeun. Kan otak berpikirnya belajar bukan supaya pinter otak berzikir teh, tapi fungsina zikir supaya meluruskan pikiran, meluruskan ilmu. Jadi betul-betul pikiran teh dipakai anu positif, ilmu teh dipakai anu positif. Lamun otakna dipakai zikir, dikenalikeun ku zikir. Seperti kieu lah bukti nama. Rata-rata orang tahu teu bahwa salat teh 5 kali sehari. Pastilah hafalnya, walaupun orang awam, orang bodoh lah, bukan ahli pengajian, pasti tahu bahwa sholat teh 5 hari sekali. Eta ilmu teh, pinter teh, tahu sholat teh 5 kali sehari. Tapi kadang-kadang 5 hari sekali sholatna. Tuh kan tahu
tapi itu bener. Nah, itu maksudnya. Jadi fungsina zikir di proses dina otak teh eta supaya pemikiran-pemikiran, ilmu-ilmu betul-betul dikendalikan lewat zikir nyata lewat Allah sesuai aturan Allah. Tak adnaha alhamu. Anu paling rendah bencana anu bakal hilangkeun teh lewat zikir la ilallah kebingungan. Nah, dihilangkeun kebingungan, pan aya zikir mah tenang hate. Orang bingung teh orang anu pabaliut hatena. Bulek hatena teh. Bingung, gelisah. Inna fil jannati sesungguhnya dalam surga guropan ada kamar yuro yang terlihat ondohiruha luarna ieu guropan batinati dari dalamna ieu guropan wabatinuha dan terlihat dalamna ieu guropan ieu kamar min dohiriha dari luarna ieu guropan adaha yang telah menyiapkan karena eta guropan syah Allah Gusti Allah Ta'ala liman bagi orang at'ama yang memberi makan ieu iman atau ama karena makanan wa alana dan melembutkan lemah lembut ieu iman al kalama dalam bicara. Tuh urutan kaji kedua liman at'amat to'am eta ibadah naon? Sosial wae. Alana al kalama berbicara lemah lembut. Ai bicara masalah naon? Ritual sosial wae. Jadi kadang-kadang disepelekeun ku urang dina berbagai macam keterangan itu urutan-urutan anu penting ibadah sosial teh. Jarang disentuh, jarang diperhatikeun ku urang. Anu nilaina gede teh sebetulna mah ibadah sosial. Wataba'a jeung ngikuti ieu si iman asyama kana puasa. Wa sholat dan sholat si iman bilaili di waktu malam. Wan nasu bari ari orang-orang eta niyamun tidur. Eta tahajud. Jadi supaya orang betul-betul memahami betapa pentingna ibadah sosial, gedena nilaina ibadah sosial, ieu mah urang umpamakeun nya walaupun ieu hanya sebuah bukan kisahnya cerita karena ia cerita dari ulama waliullah. Nah, maka orang kedah persayana bukan apa-apa tapi sebagai pelajaran untuk orang. Tak sering sampaikan nyata Imam Al-Ghazali kenalnya di Imam Al-Ghazali ahli ibadah pengarang kitab ratusan kitab waliullah gitu. Imam Ghazali mah rambutna gondrong lewat bujur preman sanes preman bakating ku rajin ibadah fokus membuat kitab rajin sampai teu kaurus rambut ge. Imam Ghazali tak mun aya orang gondrong urang ulah suudon preman euy jeger euy ulah bawa eta teh sibuk ibadah jadi teu kaurus rambutna. Imam Ghazali. Nah, ketika wafat Imam Ghazali innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Selang beberapa hari atau beberapa minggu diimpenkeun ku seorang ulama deui. Jadi na impenan teh kieu eta Imam Ghazali nuju ngobrol tos maot teh kaimikeun teh. Cing ajengan tos maot teh kenging naon ti Allah teh, dapat apa dari Allah teh? Ya alhamdulillah. Pokoknya saya teh dapat berbagai macam kenikmatan di dalam kubur, enakeun saya teh. Bahkan ke surga cenah tos siapkeun. Hebat cenah. Cing tina ladang naon ajengan dapat eta berbagai keistimewaan teh. Ya tuh wajar dah saya mah ulama, saya mah ahli ibadah, pengarang kitab, orang soleh, pokoknya rajin ibadah lah. Anu naros teh, ya ajengan sebetulna mah ibadah anjeun anu sakitu lobana emang loba ibadah anjeun teh. Upami dikumpulkeun, diperhitungkeun jeung nikmat Allah, tong nikmat hadayana. Tah nikmat bisa ngiceup we hungkul. Teu sataya kukukeun acan. Masih keneh nikmat ngiceup. Eta ibadah nu seueur teh. Imam Ghazali bayangkeun ahli ibadah, wah luar biasa.
dibanding jeung nikmat bisa ngicep gede karena nikmat ngicep kecil berarti ibadah anjeun teh betul mah nol di hadapan Allah teu nilaina bukan tidak terima bukan tapi upami bade eta ibadah jangan nebus tiket surga teu cekap dalam mulai nebus mah betul-betul eta ibadah kudu bisa sebanding dengan nikmat ternyata dengan nikmat ngicep ge teu cekap gitu geuning eta Imam Ghazali bisa menang rahmat gitu nikmat luar biasa nah cek eta mun mimpi teh kieu ajengan inget teu baheula ketika anjeun nulis kitab ngarang kitab pan aya dulu mah nya masih cocok teh yang teh jangan ngalogat cocok kalam teh nya cocok pan bau eta maksudna teh masih gentur nya sengit bangke teh ning kapan ketika nulis teh ke angin-angin hileuwir kayak itu pas belah sana aya laleur ju lapar disangkana bangke cek laleur makan besar ya itu gelebar kayaknya laleur teh celek karena wadah mangsi nya makan naang sih da apa laleur mah teu apal naon yang penting opi we lah eka naon oge laleur mah eka lapar mah gitu nah ini seruput nah begitu Imam Ghazali mau menyecolkan eta pena kalam karena bangsi ada laleur lagi makan besar ya terjadi diangkat deui diantepun lah nyaah laleur karunya keur makan inget teu peristiwa eta gitu cek impian teh inget tah bisa yang apa anjeun menang rahmat Allah teh dengan berbagai keistimewaan di dalam kubur nikmat cenah eta surga tos di tangan tah anjeun teh gara-gara nyaah kana laleur kadang sepele kan laleur apalagi nyaah kajal mi ya laleur ieu apalagi lamun nyaahna ka papada jal mi cacak laleur hungkul tos kitu nilaina ketika tulus ikhlas mah nyaahna sesama makhluk Allah apalagi nyaah ka sesama jalmi lebih ti kitu kadang-kadang dianggap sepele ku urang justru eta anu bisa menyentuh rahmat Gusti Allah kadang-kadang hati-hati wah urang ibadah teh wah anu berat-berat anu gede biayana anu dipersiapkeun lah keur bekal ke akhirat teh ternyata nol di hadapan Allah anu kurang dianggap besar teh gitu kadang-kadang anu sepele kadang-kadang jol anu kabumi urang teh kan assalamualaikum pasihan abi teh pas 2 minggu teu emam 2 minggu teu emam bayangkeun sia karunya eta ya teu emam kan urang ketika ada orang-orang gitu anu barang main ngamen ya apalagi enak usum badut enak mau usum urang kadang-kadang hare-hare anggap sepele tapi ketika orang dibere gope wet alung teh mereka anu barang main mah dibere gope ketinggali bunga heunana nya bahagiana kuat kak disuhun ya Allah eta ngadoakeun tah boa-boa doa eta anu dijabah ku Allah teh boa-boa doa urang mah ka laut teu paruguh doana eta doa kitu anu betul-betul naon bahagia kurang dibere bakat tinggu bahagia sampai ngadoakeun bahwa eta anu tembus ka langit mah nu di kuping ku Allah mah dijabah mah nah gitu maksudna teu pira gope atuh sok enak es bonbon sabaraha gope paling menang hiji tapi ketika dibikin orang itu mah artinya naon orang bisa membahagiakan orang lain eta sosial teh gitu maksudnya deh terakhir ya kisah terakhir di zaman Bani Israil teh ya mah ada seorang cewek baung make rok mini doang kudu aya rok mini aya sepatu cangkung nya aya budak baung mah kitu rok mini kan supaya ieu buka dikit jos gitu kan ieu sepatu jangkung naon namanya teh bot gitunya pas pulang kerja ya kira-kira pas disaritem kerjana oge di mana wajah belai berenya gitu kerjaan teh pan baung teh pas dicap wah negatif kayak segala pas pulang kerja di tengah-tengah aya sumur
aya anjing teh anjing kulingan we anjing teh lelan katingali ieu anjing teh kehausan cek eta istri karunya teuing deudeuh teuing ieu anjing akhirna mah sampeurkeun we laan sapatuna mun eta mah talian ku rapia jange di mak cai mang anjing teh ngaleueut anjing seruput anjing teh ngaleueut katingali hausna teh geus seep teh hayang keneh anjing ngalah deui kop tah anjing eta deui tah hanya kana anjing ber anjing teh bukan anjing sah anjing kampung buduk-buduk acan tapi eta istri kenging rahmat Allah tiasa nyentuh rahmat Allah eta kanyaahna eta nyentuh rahmat Allah eta dikabarkeun eta teh naon rahmatna teh kenging hidayah insyaf bahkan jadi ahli surga eta rahmatna teh kenging hidayah gara-gara naon nya kana anjing karena anjing nya anjing anu kurang dicap hewan naon anjing teh kan nya najis nya naon tapi ketika urang menganggapna sama-sama makhluk Allah tulus ikhlas gitunya ternyata kita tembus ke Allah mereka masih rahmatna berupa hidayah jadi solehah itu namanya itu anak anjing apalagi nya kajalmi tanya titik wallahu alam bissawab ma'asalama fi amani syekhana.